Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Alamatul bulugi ari pirang-pirang cirina baleg. Salasun eta aya 3. Tamamu homsa asarota kahiji sampurna umur 15 naonana sanatan tauna bidzakari di lalaki wal unsa jeung di awewe wal ihtilamu jeung ari anu kaduana eta ngimpi jima bidzakari di lalaki wal unsa jeung di awewe litis sinina karena umur 9 taun wal haidu jeung ari anu katiluna eta head bil unsa khusus di istri wungkul litis sinina karena umur 9 taun. Wallahu a'lam bissawab.